sanajan keur kararagok salat mahda ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nati jongklok. Tadi mah dimodifikasi deui ieu na lagamna sanajan keur kararagok salat mahda ulah mogok. Engke mah bari jogetnya Bapak Bu bagus ya. Sanajan keur kararagok salat mahda insyaallah ku asbak ditegor. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang melangkahkan kakinya untuk mencari ilmu, maka akan Allah mudahkan jalannya menuju surga. Hari masuk surga teh bukan dengan amal. Andai saja surga harus diberi dengan amal, maka tidak akan ada seorang pun yang masuk ke dalamnya. Bagaimana denganmu wahai Rasulullah? Sama, kecuali jika yang punya surga cinta kepadaku. Jadi masuk surga mah karena Allah mencintai. Karena dat yang mempunyai surga mencintai, karena cintanya Allah gitu. Jadi pamihoyong lebet ka surga harus berusaha meraih cintanya. Dengan apa? Dengan ketaatan. Kan tidak setiap saat taat atau ya kadang-kadang kita berbuat maksiat. Jangankan yang tahun kemarin, yang hari ini saja, yang hari kemarin saja itu kantos panginten berbuat dosa banyak. Ibu nyentak-nyentak wae mah kakak tah eta. Bagaimana meraih cintanya bagi orang yang maksiat? Hebatnya Allah. Dengan tobat. Sekali deui. Kan tadi hadisna barang siapa angkat ka pangaosan lah gitu ringkasna. Maka ku Allah bakal dimudahkan jalannya menuju surga. Jadi akan mudah meraih cintanya Allah. Mudah dalam mentaatinya, dan kalau lagi maksiat mudah dalam bertobat gitu. Sok aya kene masih kena aya kene nu perih amak masih tah kanggo jalmi nu sok sering ngaosna mudah tobatna teh hanya kalau oke amak sanajan engke saeutas hanyakal amak deui nya tobat deui we. Ada seseorang yang bertanya ke Sayyidina Ali, bagaimana kalau aku maksiat? Ya tinggal tobat. Kalau maksiat lagi, ya tobat lagi. Kalau maksiat lagi, tobat lagi. Sampai kapan? Sampai setan bosan menggodamu. Sampai Allah sayang kepadamu. Nanti Allah akan memasukkan kita ke surga bukan karena kita berhenti dari dosa. Mana mungkin kita manusia biasa bisa berhenti dari dosa? Hanya Rasulullah saja yang dimaksud. Jadi sekali lagi nanti Allah akan memasukkan ibu-ibu sareng bapak-bapak nu getol ka pangaosan bukan karena berhenti dari dosa. Tapi karena Allah sayang ka ibu-ibu sareng ka para bapak-bapak. Kunaon? Karena tidak pernah berhenti, tidak pernah putus asa dari ampunannya walaupun berulang kali berbuat dosa. Tak ada tema tiasa. Pamiku jalmi nu tarang ngaos. Gitu. Kartos ya.
Aya cai Pak Ustad. Anu cai telatnya. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu pamenuju ngaos kena bari eut Bu. Ngarah rada encer otak. Serius. Jadi kada nyarepeng cai bari eut. Kan ieu teh mengandung listrik otak teh. Tah eta teh pembangkit tenaga listrik teh naon? Air. Jadi ngan dina iklanna ge ada aqua. Ah, kirang eut teh. Kapungkur mah pami amek teh sasah nyuhunkeun hapunten ka bojo teh. Komo pamegat mah da lempeng kan daraina karena eta hormon tes naon? Tak eta lempeng. Sesah pamegat mah nyuhunkeun hapunten ka bojo teh, tapi pami sok ngaos mah sering ngaos. Ujug-ujug mudah we dimudahkeun dalam bertobat. Tidak susah untuk meminta maaf saat dia salah. Itu tuh bukan hal yang mudah. Hanya bisa dilakukan jika Allah mencintai orang. Kumaha tanda cinta sok gampile nyuhunkeun hapunten gitu. Tah sakitu alhamdulillah pada pagi hari ini kita diberi jalan untuk meraih cintanya. Naon jalan eta dihadirkeun ka dieu. Allah teh lagi mencintai kita. Naon buktosna? Orang dikempalkeun di majelis ilmu. Hatur nuhun Pak Ustaz. Sampai seperti biasa kita akan membahas tentang sholat. Rada aya namihan semangat berjamaahna. Yos kasiangan mah da bujang-bujang nu biasa atau ajengan kayak kadang-kadang mamah subuh gitu. Tapi ada semangat, harus tambah semangat. Apalagi subuh ini kan memulai hari. Biasana cenah kumaha catur hirup mah. Lamun geus langkah pertama na salah kadituna teh sok lepat. Lamun subuh na geus teu pararuguh gitu, geus teu ka masjid, moal hanteu kadituna ge kacau gitu. Ieu mah tos dimulai dengan mentaati Allah dengan pergi ke masjid untuk sholat berjamaah subuh. Jangankan subuhnya, sunatnya saja rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Jadi pahalana teh lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Jadi kami besok berjamaah qobla subuh, berjamaah subuh mah otomatis mana geuning pahalana. Cenah sepenuh langit dan bumi. Wah, atuh da ibu pami dipasihkeun ayeuna masa dayana moal lebet. Bayangkeun lamun sepenuh langit dan bumi na dibuktikan gitu, dinyatakan dengan emas bakal pinuhnya. Moal aya ruang jang usik. Jadi eta mah disimpen we, dibekaleun jaga di akhirat anu dilungsurkeun ka dunia mah sesuai dengan kebutuhan urang we. Da anu raos mah kitu. Janten upami urang seueur artos, sanaos seueur artos simpen mah di bank we. Anu dicacanak mah sesuai kebutuhan. Manya dina sakunya nak 5 miliar atuh. Bayangkeun upami ibu ka mana-mana nyanak artos dina tas 10 juta we tong ageng teuing. Insyaallah Bu moal fokus ngaos ge. Cacak tas anu eueuh eusian ge dikeukepan. Sok ajaran ke masjid bapak-bapak nyanak rangsel eusina 100 juta. Sigana sujud ge asa moal fokus. Allah teu ka paeunna erek salaman. Punten Kang bade naonnya. Pagang jaksa salaman. Rareuwasnya Pak. Gitu. Anu dicanak mah saperjogina we. Atanapi dalam bentuk ATM-nya. Kempes bujur teh, tapi sakali ngagesek tuh. Simpan di bank ke peryogi gesek Bu. Kami ke AP balanya gesek, ke Jogja gesek gitu.
jajan pacal jangan nongeng sih bener gesek gitu. Ipis dompet nama tapi stokna seueur ta eta. Kalau ari dompet kanal eusina bon wungkul. Jadi pahala-pahalana mah disimpanna di Allah. Peryogi gesek we. Kumaha gesekna ngadoa. Geuningan pas digesek teh ayaan pan ditransferkeun pahalana. Iraha eta nuju ngobrolkeun batur eta teh transfer pahala. Karak bubar gitu. Salat berjamaah subuh. Ge ngahiji jeung bojo mana paling tidak tahan atuh. Sok aya we eta teh gibahan teh. Nah, sing emotnya paminuju ngagibah teh eta teh nuju transfer pahala. Ongkos seueur midamel kasayan mah tapi seueur transferna seueur ngalebutan mah gitu. Tabungan tapi seueur transferna pas digosok teh aya, pas digesek teh aya. Entah kadanya teh kenging gibah bilih CF stok pahalana. Gitu, Pak. Salajengna subuh ten kieu nya. Malaikatnya dibagi 2 sip. Aya sip siang, sip malam. Jika di APW, tilu sip APW. Jadi ada yang bertugas bagian malam dan ada yang bertugas bagian siang. Tahnu bagian malam tadi, malaikat yang bertugas di malam hari itu habis waktu tugasnya pada subuh. Anu bagian siang lungsur di waktu subuh. Anu bagian wangi ge habis sipna habis masa kerjana. Tapi kumpul heula ngiring salat berjamaah subuh. Matak salat subuh mah disaksikan oleh para malaikat. Mun urang ngadoa anu ngaminanna ge malaikat. Ari ngaminan teh doana sama seperti apa yang kita minta kepada Allah. Dibantuan gitu doa anak malaikat. Matak beruntung orang-orang yang bisa sholat berjamaah subuh. Tangke anu bagian siang akhir tugasna teh asar. Saep waktosna tah anu bagian wengi rungsur. Kumpul heula berjamaah asar. Matak utamikeun tah salat eta salat berjamaah subuh sareng salat berjamaah asar sareng maghrib isya lohor. Nah kabeh gitu. Nah berjamaah mah 27 pami nyarira di bumi mah hiji. Ageng mana hiji sareng 27? Angger 27. Aya suami cenah anu nganggur sur istrina. Akang atuh mirari damel ulah nganggur wae. Bisi capek balas nganggur. Nya mirarian pada melane suamina teh. Atau sadi dinten euy ka bumina ditaros ku bojona Kang tos kenging pada melan teh atos. Malihan mah 2 perusahaan anu nampi akang teh siap. Anu hiji mah gajihna 27 juta, anu hiji mah 1 juta. Ari akang milih nu mana? Milih nu 1 juta we. Eta ibu mun gaduh saroge kitu nakolna ku halu apa ku palu. Mana teu bisa ngitung. Asarada teu pinter gitu. Lain aya belegug ngan teu pinter. S2 teu bisa ngabedakeun 1 juta jeung 27 juta. Ari 1 juta sareng 27 ageng mana? Ari hiji sareng 27 ageng mana? Tapi nya kadang-kadang orang teh sok milih nu hiji di imah. Engke mah nasib gitu. Upami di jalan sok menak bogang ucing, bogang orai, bogang hayam sok kadang-kadangnya. Tapi tara menakan bogang mering. Upami aya alet-aletan gitu rombongan presiden nyalingkir tukang cendol mepet ojek online mah kumaha tukang cincau ngaranna gerak nyengled pokokna mah kusrina presiden mah wing nyengled tapi tiba-tiba trit
liren sadayana ta rombongan teh kapengker naon cing anu ngalangkung meri teu ditabrak meri naonnya berjamaah sok mun panghijeng orang di jalan digitakeun hayang kagele ngahajakeun digelekeun kunaon tara nabrak ka meri da meri mah berjamaah matak nu salat sorangan di imam digulai ku setan mesti berjamaah teu wanian setan lagi ampun teu kudu berjamaah suatu saat iblis ditaros ku Rasulullah ngahaja ku Allah diutus sumpingan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun manehanana nanya jabar sing bener lamun teu bener diduruk teh ayeuna keneh cek Allah aduh kepedean engke kana neraka cek iblis teh cing atuh ayeuna mah ulah diduruk salah sawiosna pertarosan Rasul ka iblis kieu wahai iblis apa yang membuat tubuhmu terbakar saat orang membaca ayat suci Al-Qur'an salah sawiosna nu mawe ibu di bumi teh kedah sering maos Al-Qur'an ngeuna sinetron sok panas pami aya nu maos Quran teh ilustrasina panas ka dulu eta berarti leresnya di sinetron teh terus selanjutnya apa yang membuat aku bisa memukul wajahmu kata Rasulullah bagaimana agar aku bisa memukul wajahmu kalau tadi engkau terbakar dengan seseorang yang membacakan ayat suci Al-Quran sekarang bagaimana agar aku bisa memukul wajahmu kata iblis dengan sholat berjamaah badai kumaha iblis ya setan naon sih bedanya terang teh bentena ari setan mah sanes nami tapi pekerjaan setan teh satona menjauhkan jadi proyek iblis teh menjauhkan orang dari Allah pekerjaan anak driver setan mah gitu terus non helper non deui kiper gitulah obeh jadi nama pekerjaan setan berasal dari kata satona menjauhkan jadi pekerjaan iblis teh menjauhkan orang dari Allah ta iblis itu sok ngajak aya baladna ti jin eta ti golongan jin aya baladna ti manusia minal jinnati wan nas paham ya kalau diusir di surga mah kan sana setan eta mah pekerjaan tapi iblisnya pasajadu illa iblis sombongnya kita sujud ku Allah aliman dan ngarasa leuwih mulia tinimbang Nabi Adam aku terbuat dari api Adam dari tanah padahal mah mulia keneh tanah jeung seuneu ge Pak Haji mani lega tanahna tuh wah ibu mani seur seuneuna kahuruhan eta da nu beungar mah nu lega tanahna nu loba seuneuna aya nu pakadek-kadek parebut tanah loba pa dilanceuk kitu pika parae parebut warisan teh aya nu pakadek-kadek parebut gratis cenah wi rokok menta seuneuna kan gitu teu dijual jaba kudu jiga tanah nih tinggal di tanah mah di Kiihan di Ciduhan di jejak tara ngabalas sugan pedah di Kiihan plentung tangkal Ki pedah di Ciduhan plentung tangkal Ciduh tara nu kaluar teh tangkal albiso cengek teu naon Bu ya eta we anu maranfaat tah urang ge kudu jiga taneuhnya pasian kaawenan ku batur teh tara malik-malikeun sanajan urang mampu teh kenging dina kateranganna ge malik-malikeun kaawenan batur gilingan di abdi di ditu di lemur ateuing mah
di masjid ateuing. Di masjid ateuing mah aya anu tara ka masjid tapi komplain wae tentang masjid. Nu alus mah masjid teh pada tara ka masjid ieu. Eta kan hayang malikeun. Aduh. Tara ka masjid tapi ribut. Ribut ngamasalahkeun hal-hal anu aya di masjid. Eta kan hoyong malikeun teu. Tah teh kiai teh tahan we. Jadi teu masjid ateuing itu mah. Ya ateuing di ditu ateuing di ditu. Eta teh ujian ti Allah. Tong ningali makhluk tapi tingali Allahna. Ya Allah nguji ngalangkungan si eta. Gitu. Cenah. Orang mah di masjid teh gitu orang teh ngap. Untung geus boga ilmu nanti. Tara ka masjid tapi pangkomplain-komplain eta. Oh ngaleuwih ti masjid asok dipegat. Pengen mah bosaneun mah cing hayang nyaho tapi keun kasabaratan teu sabulan-bulan acan ngeureun. Uji we teh nguji we Allah. Tah kitu. Janten pentingna salat berjamaah. Atau saya peningkatan ya dina salat berjamaahna. Aya rada semangat atau masih henteu ge. Hayang. Janten targetkeun berapa hari katanya? 40 hari karena kalau sudah 40 hari mah atas karena bawah sadar. Kita sudah bisa melakukannya otomatis teu kudu dipikiran, teu kudu bingung. Gitu. Siap, Bu? Bapak, kedah Pak, diusahakan. Da bukan masalah berat. Kebiasaan teh kekuatan. Kebiasaan teh adalah kekuatan. Jadi sok da lari pagi sareng berjamaah. Berat mana sih? Da capek keneh lari pagi. Mohon. Tapi salat mah da teremes-remes acan 4 rakaat teh sugaduh mun gogobrot ke sami capek berjamaah. Entenya. Jadi sanes masalah beban memang, tapi kebiasaan. Lamun tos biasa mah hampang. Terus jadi perlu tak ieu kedah perang jeung hawa nafsu teh ngabiasakeun diri 40 dinten tong kakantun takbiratul ihramna imam. Engke mah tos 40 dinten mah raos we. Siga lempang ku sorangan kitu nya dilempangkeun eta asra teh. Dilempangkeun ku Allah teh. Padahal mah moal ya moal berjamaah aya we alasan teh untuk harus berjamaah. Itu nah can aya nu adan wae. Nah. juga yang ke masjid. Jadi we adan. Maknya geus adan teu berjamaah. Mengadankeun ya wungkulnya. Asalna mau ke masjid, tapi ieu nu adan buat alus-alus teuing panasaran. Sahanya asal ieu masa beda ya. Saran noong we. Ari pas noong ti tukang kagok geus kanyahoan ku bade ka emangnya teu asup ka masjid. Aya we eta teh alasan teh. Moal berjamaah, tapi jol aya mitoha. Maknya teh berjamaahnya aya mitoha di mah. Murana teh mah karena makhluk, karena naon pokona mah ka masjid we heula. Nya geus di masjid make dilempangkeun ku Allah teh. Cenah di masjid salat, di imah salat. Leres eta teh. Di masjid kita emang ngajawab godaan-godaan setan kan sok kitu nya. Eta marek ti golongan jin jeung ti golongan manusia. Ari ti golongan jin mangagodaan teh ngalangkungan harewos, kreteg-kreteg. Pami ti jalmi mah biasa ya soraan. Hayang terang jin ti golongan manusia. Ya kantun ngaca we biasa. Nah iya. Kadang istri gitu, kasurupan eta teh. Di bumi we can aya tuh aya nama. Di masjid lagi teh aya sasaha, engke aya ada naik teu bisa. Nah gitu. Aya we gogoran teh geus rek ka masjid. Pas areueuh sasaha alah sieun adan engke. Teu tulus teh. Belas teu bisa adan. Rajan masakeun lohor eta. Eta as-salatu khairum minan naum. Ya mah lohor Kang. Ya semen. Terbosan baru ya model engal. Bakat getol geuningan cenah duha ge siang malam itu. Duha siang malam. Di ba'daan pokona mah subuh jeung asar ge. Wah nuju ngebet.
di bumi sholat, di masjid larasnya laras. Mun lohor di bumi 4 rakaat, di masjid ge 4 rakaat. Ngan bedana di bumi mah hiji, di masjid mah 27. Jadi sarua-rua keneh ngan pahalana nu beda asa mending keneh ka masjidnya. Mun kitu di masjid mah kudu 4 rakaat, di imah mah menang 2 rakaat, erek nyawe erek milih di imah. Nah aku jaba engke salat ayeuna salat, asa mending keneh iraha. Asa mending. Sakitu kan nya? Engke lah. Sok keur emot-emot, engke lamun keur hoream da kudu dijawab setan mah ulah diantep. Engkewe, gak jawab, Pak. Ke salat. Ayeuna salat. Mending keneh ayeuna eta teh penting. Ngadisiplinkeun diri dina perkara anu aya hubunganna sareng salat. Engke teh bakal terproyeksi gitu. Karena hal-hal di luar salat. Ibu gegeroh. Kan sok ditumpuk-tumpuknya. 1, 2, 3 akhirna mah stres loba gerohaneun. Ta eta teh kudu nemalan jiga salat tadi. Engke digerohan. Ayeuna digerohan. Engke mah loba, ayeuna mah hiji, mending keneh. Engke. Saudara. Matak mun salatna bener kabehanana cenah kitu. Matak hayang memperbaiki rumah tangga mah perbaiki we salatna. Hayu namun hayang memperbaiki nasib secara umum perbaiki salatna. Sagala perkara anu aya hubungan sareng salat perbaiki. Sok sakali deui. Bapak-bapak utami nama. Pak sareng Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Engke salat. Sareng Pak latihan heula melangan setan sok kagoda ngangkengkelin. Tak kieu jawabanna teh Pak, ieu teh babacaanna teh. Engke salat. Ayeuna salat. Mending keneh ayeuna. Wehan deui. Engke salat. Ayeuna salat. Engke mah dibenduan ku Allah. Ayeuna mah dipika cinta ku Allah. Engke mah hiji, ayeuna mah 27. Mending keneh ayeuna. Engke salat. Ayeuna salat. Mending keneh ayeuna. Nganggo emosi Pak ulah lempeng rarae kondisikeun. Engke salat ayeuna. Mending keneh ayeuna. Tah testosteron teh eta. Nganggo emosi Pak supados engkena berdampak. Ibu ge ngiringannya ngadegeng. Kan baheula ge keur ngalahirkeun milu bapak ngadegeng. Ibu ceurik, bapak ceurik. Ibu ngaheujeun, bapak ge hirup. Barasa teh ngalahirkeun ibu, dasar bapak ge busiat. Beda lawang. Ayeuna ge batur ngaheujeunnya. Ibu pami bapak-bapak nyupiran sok ngiring rem. Nya bapak ngerem, ibu ngiring. Tah kitu ayeuna ge. Eta teh menjiwai. Mohon bapak nikung, milu nikung. Malahan mah di ditu baheula keur zaman ka Cirahong. Kan aya portalnya. Bapak ngelok, da ibu ge milu ngelok. Nah kitu sok aya kitu anu peungeus beung. Anu teh tiasa nya ngalongkeun Cirahong teh nya. Teh tiasa mohon. Alus lah. Da abi mah ka dieu sok ieu wae kunaon nya. Asa teh kana tarang we teh. Kalau geus diukur, memeh kana tarang ieu bener kana mobil heula nya. Tapi supir teh sok jeung ibu teh miluan di kieu deui. Tak enak milunya ngaheujeun. Kadeu bisi ka handapret nih. Sok bos sareng engke salat. Ayeuna salat. Mending keneh ayeuna. Tak engke teh Pak lamun cek saya teh engke we, gancang bapak teh nangtung. Lawan ulah diantep. Engke salat, ayeuna salat. Mending keneh ayeuna. Ah tuluy ya sabatan heula. Tapi kan ngalawan heula tuh tong nyerah-nyerah teuing. Siapa? Ayo Pak. Da ari hidup mah kesempatan Pak, kesempatan untuk berbuat baik. Sekian banyak orang sekarang di alam barja tinggorowok minta kadunya. Lain minta jadi PNS, lain minta hayang beunghar, lain minta jabatan. Teu minta imah, teu minta nanaon. Ya Allah kembalikan aku ke dunia, walaupun aku tidak punya apa-apa, beri kesempatan aku untuk bertobat, berbuat kebaikan. Jadi Pak, kita yang masih hidup ini bersyukurlah, meskipun kamari orang tara berjamaah. Tapi alhamdulillah,
Saat kita sadar kita bukan orang yang dekat dengan Allah, banyak maksiat, alhamdulillah saat ini kita masih diberi kesempatan hidup. Cobalah mun hanya karena di alam barja, hanya karena moal bisa dibalikan deui. Ayeuna mah hanya karena kesempatan. Jangan nalungtik diri ngetang amal alamban, sing tos gaduh naon? Bekal jaga orang di akhirat. Bekal engke euy ka Allah. Sok ngawitan ayeuna mah. Tekadkeun, Pak. Tarik napasna, Pak. Babetkeun badina ieu. Ya Allah, kiatkeun abdi supaya bisa berjamaah setiap waktu. Tarik wae napasna. Nah gitu Pak, supaya kesan lah. Kedah gitu Pak. Nah, jangan dibuang, terus aja tahan Pak. Aneh pertanyaan, kapan dibuang? Nggak usah dibuang, tahan aja. Sakat tuh. Aya nama jabat ba'da subuh dina saat-saat Allah ngaijabah, pintu langit terbuka insyaallah. Ieu seueuran jalmi. Urang buktos nya. Aya nu hoyong manteng ayeuna. Abi mah tah hoyong ieu, hoyong lunas hutan. Upamana teh. Atawa hayang naon aya teh di dieu. Pang hoyong-hoyongna hiji Bu, aya. Pak, aya hiji tapi ulah dua. Hiji we ngara fokus. Siap? Oh, tarik napasna sadayana tarik. Pencet hidungna. Ya ilmu ajaib, pencet hidung. Tong ngarenghap. Wihan dia. Gagal. Ya nya, pasien ilmu ajaibnya. Naon ka hoyongna? Aya tos, aya, tarik napasna. Sampai penuh. Penet, tong ngarenghap. Terus bade maon teh acan. Tah eta lamun geus ngapan kitu rek menta nu tadi atawa menta ngarenghap? Ah serius balikan deui sok ngarenghap deui. Pan urang teh hayang upamana ye, hayang mobil upamana ye mah. Hayang hoyong mobil, tarik napas. Tageus engke geus rek paeh tanya di hayang mobil atau hayang ngarenghap? Serius. Nah, gitu. Oh nanaonan boboga mobil gitu. Ari paeh mah. Abi mah hayang ditampi janten hayang lebat pada mal negeri. Sok ajaran deui. Hayang jadi pagawean negeri apa hayang ngarenghap, hayang bener. Pasti bakal milih ngarenghap. Naon cing? Nikmat hirup, Pak. Kita kadang-kadang dilalawarakeun. Banyak waktu anu terbuang. Banyak waktu anu tidak diisi dengan kebaikan. Tah orang memulai we. Tina ngabiasakeun salat berjamaah. Duh abi mah cenah seueur damel aya geuningannya pupujian kapungkur jadi pasantren sanajan keur loba gawe cenah. Salat mah ulah talangke. Salat tong di engke-engke bisi hirup hararese leres Pak. Engke-engke salat. Ibu-ibu kedah apal geuningan bapak-bapak masuk seueur alesan. Ieu loh itu tuh tos aya. Tadi geuningan sabaraha menit deui Pak Ustaz dari teh. Kana waktu subuh 4 menit Pak. Atawa lohornya nu pantes mah. Pak, itu tereh lohor tuh 5 menit deui. Engke. Kagok geuningan. Sakitunya kagok. Tah mun nyebat kitu Bu ku ibu eta awal sanajan keur kararagok. Salat mah da ulah mogok. Bisi umur urang pondok di akhirat nanti jongklok. Kayak mun bapak nyebat kagok, ibu langsung nangtung. Sanajan keur kararagok cek ibu teh kitu. Entah ningali kesana ieu mah sebenarnya sanes laguna tapi kesana gitu. Sing emot karena wuhuruf guru-guru urang. Mun Bu, pami bapak di piwarang berjamaah di wartosan waktu salat tapi ngawalarna engke kararagok kumaha namanya ngawalarna teh ku lagu kumaha sanajan keur kararagok salat mah da ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nanti jongklok 1 2 kedah apal ibu itu teh
nya Bu Bapak lohor kela kagokeun ngamanian motor langsung ibu ngarang kene sanajan keur kararago salat apa digancangkeun mangga sanajan keur kararago salat siap Bu 1 2 sanajan keur salat ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nati jongklok piraku teh apal kitu-kitu acan 1 2 3 sanajan keur kararagok salat mah da ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nati jongklok 1 2 ngap-ngapan hayang bisa ngan encan atau gok-gok nama tung-tung na wungkul lah 1 2 3 sanajan keur kararagok salat mah da ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nati jongklok pada kain masih kene aya nanti hadiah teh aya ayeuna program pami anu tiasa ngalagu eta pasien mah mangga ibu-ibu nuh pondok inanya mangga anu tiasa kapayun ke hadiahna Mas siapa teh yang tadi imam teh namanya walaupun nggak ada Mas itu ada Mas Sam hadiahnya langsung tuh ibu tuh boda terpanjang ibu nak dia sahan wantun Mas itu sabaraha gram upami henteu aweun da abi nu apalna kan ibu-ibu teh apa sok ibu-ibu anu terang cung anu terang konten Bu tuh ibu geus kikituan tapi sinta apa eta bujur mah geus hayang cengkat tapi hati teu merean sakali deui lah sanajan keur kararagok salat mah da ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nati jongklok bisi umur urang pondok lain bisi anu bapa pondok lain salah wae aya nu wantun tah ibu iya hayangeun sok kadia teh tah ieu nu mukana biru teh saha teh Intan lan bodeh kaim sanes saha teh namina Bu RT mangke sok tidinya we teu kada disepikiran tok Bu RT kupingkeun Bu RT bade ngalagu tah bener Pak RT masuk ngengke-engke teh aya we alasanna teh sok kupingkeun ku sadayana Bu RT 1 2 3 teh anu sangam ibu-ibu sakali deui sanajan keur kararagok salat mah da ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nati jongklok mangga saha nya anu kawanina teh oh mohon mangga ibu itu mangga Bu Mimin 1 Ibu Mimin 1 1 2 3 tah dipoto atuh Mas itu yang punya hadiahnya hadiah Bu ka payon Bu mangga di dia ini pondok ieu pondok kabalna pondok ibu nak teh mohon ya mangga saha jenengan teh Ibu Bagus Ibu Agus alhamdulillah sakali deui da tadi mah teh kitu iya hadiahna cepeng heula tapi sakali deui sok sareng abi sanajan
sanajan keur kararagok salat manda ulah mogok bisi nu Pak Agus Pondok. Mohon. Salam ke Pak Agus. Pak Bagus. Untung aya Pak Bagus. Alhamdulillah. Pak Bagus, engke di kilonya. Sigana bakal ngurangan direwas. Alhamdulillah. Sarangan teh sadayana. Sanajan keur kararagok salat mahda ulah mogok bisi umur urang pondok di akhirat nati jongklok. Tadi mah dimodifikasi deui ieu na lagamna sanajan keur kararagok salat mahda ulah mogok. Engke mah bari jogetnya Pak nya Bu Bagusnya. Sanajan keur kararagok salat mahda ulah insyaallah ku asbak ditengor. Tah kitu. Abi mah keur loba gawe. Aya teh ge sanajan keur loba gawe. Salat mah ulah talangke. Salat tong diengke-engke bisi hirup hararese 1 2. Bisi teu meunang awewe cek nu jomblo eta. Sanajan keur loba gawe salat mah ulah talangke salat tong diengke-engke bisi hirup hararese bener hirup hararese 1 2 3 sanajan keur loba gawe salat mah salat tong diengke-engke bisi hirup hararese. Aduh keur gering ge kudu salat mah. Aduh nyeri huntu. Sanajan keur humarurung salat mah da ulah embung. Hoream tong digugulung bisi teu meunang pitulung 1 2. Humarurung salat mah da ulah embung. Hoream tong digugulung bisi teu meunang pitulung. Caroge nuju nyeri huntu. Ibu ngalagu eta masyaallah sanajan keur humarung salat mah da ulah embung. Kumaha? Hoream tong digugulung bisi teu meunang pitulung insyaallah lah. Piring-piring wae mah dugi kana taar. Mantaroka sholata hatta mado waktuha thumma qada udziba pinari hukban wal hukbu samanuna sanatan wasanatu salasumiati wasituna yauman kulu yaumin kana miqdaruhu alfasana. Barang siapa meninggalkan sholat tanpa sebab yang dibenarkan oleh hukum, dugikeun ka kalangkung waktosna teras dikodok, maka dikeumna dina neraka teh sahukum. Ari sahukum teh sakumaha 80 tahun. Mangga dibuka we kalkulatorna. Ari sataun teh 360 dinten. Ari sadinten di ditu di akhirat teh sami sareng 1000 tahun di dunia mangga eta. Berarti 80 kali 360 kali 1000 sabaraha? Dietang na kalkulator. Aya nu nyana kalkulator coba ya penasaran yang terang. Kan sahukum wal hukbu sama nunasanatan 80 tahun. 80 kali 360 kali 1000 sabaraha? 800 28 juta 800.000 tahun sakali ngantunkeun salat. Pak sabaraha kali ngantunkeun salat? Sakali ngantunkeun salat dikeumna dina neraka 28 juta 800.000 tahun sakali. 2 kali, 3 kali, masya Allah, nauzubillah. Eta teh sanes haneut kuku. Moal kabayang panas dina neraka teh aya babandinganna ngarelep sanes ngambang.
ngerelep ulah dina neraka ajaran di pangandaran ngerelep nu tiis mah teu eungap. Tah matak wahum yastarihuna fiha Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Anu dina neraka teh ting karocea. Ya Allah balikeun abi ka dunya abi rek babarik pikir. Sakalo teh geus dibere waktu sekian lama. Unggal waktu sapoe 5 kali unggal hari. Setiap hari 5 kali ku Allah digeroan. Ajengan mah ajengan setiap subuh minggu. Ceramah tentang salat. Sudah aku beri kesempatan tapi kamu tidak menggunakannya dengan baik. Sekarang mah teu aya kesempatan. Di akhirat mah lain waktuna tobat. Di akhirat mah lain waktuna istighfar. Mun di dunya mah ngecelakeun panon ngecelakeun cai panon satitik bisa jadi malaikat, bisa jadi saksi jaga. Bersaksi di hadapan Allah bahwa dia pernah menangis karena menyesal melakukan dosa. Tobat we urang teh. Nah, ada dihapus ku Allah teh. Tobat we dihapus we. Janji moal sakali-kali deui ngangkeun eta teh lepat. Tong seueur alasan. Tong pembenaran. Gitu. Eta mah di dunia, eta mah di akhirat anu tadi mah. Anu sakali teh sabaraha tahun tadi teh? 28.800.000 tahun kali 2 kali 3. Engke di akhirat eta mah. Aya di dunyana kumaha kabulna ka dunya. Ta eta nu sebat nete semplek. Kitu salah ye lepat dipupruk ku kabingung diasah ku kasusah hirupna telat wae loba masalah can beres tu ieu geus datang masalah sanesna can cager panyakit eta geus datang penyakit lainna sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Ngan bingung we hirupna teh, ngan resah we hirupna teh, loba we masalah. Usaha sorangan masalah, usaha kerjasama jeung batur kalah tambah masalah. Ongko capek gawe tapi tungtung teh hutang. Beurang penting neangan dunia, tapi engke tungtung episodena hutang. Unggal hubungan jeung sae panungtungan teh memusuhan atuh. Jika nanti sabanu dicabakan teh masalah we. Tah, istighfar, introspeksi, tong nyalakeun batur, urang we sok nalaleikeun panggilan Allah. Enak ya, ibu, bapak gaduh Allah atau gaduh rai lah. Dibiayaan ku urang teh, TSD, SMP, SMA, kuliah tepikeun KS 3 lah. Dibiayaan ku urang. Di modalan gaduh usaha di Bandung sukses, pengusaha sukses. Hiji mangsa urang rakana aya peryogi. Dek pulang dulu ke Tasik. Aya perlu aya caritakeun. Aduh abi teh repot. Isukna ditelepon, "Dek ka dieu heula aya perlu yeuh, hayang badami jeung ade." Aduh, repot. Ulah 3 kali, ulah 5 kali. 3 kali ngageroan kitu teu nurut wae insyaallah diontrog jigana teh ka Bandung maneh teh disakolahkeun dibiayaan di modalan ku aing sakalian aing perlu maneh teu balik jigana dieuneuk-euneuk teh pabrikna ge kantorna ge nya. Masya Allah nu nyiptakeun urang tina cai mani jelag ge jadi manusia nu sampurna makhluk nu tersempurna dibere soca nu tiasa ningali dipasihan capil nu tiasa nguping mulut nu tiasa nyarios panangan sampean nu tiasa kepat nu tiasa gerak rizki telat-telat tidak ada satu detik pun anu kosong tina nikmatna sadaya kebutuhan orang dicukupi ku Allah setiap saat eta teh tinggal aya teh nu ngarandag nikmat Allah ngarandag ge saalit oksigen teh ranegkeun saal sakedap we jantungna tong dikompakeun ku Allah sakedeung we bahaya Pak. Urang diciptakeun ku Allah, difasilitasi dengan berbagai fasilitas, diberi banyak kemudahan,
setiap hari, setiap saat nikmatna berlimpah. Saat Allah nyauran urang di mana? Sapeupeting wengi tibra bobo. Saha eta teh nu nibrakeun teh? Da ku Allah teh ditibrakeun musing di kasuran ge moal tibra. Aya perampokan teh aya wengi. Aya kejahatan pencuri lebet ka bumi urang. Saha eta nu ngajaga teh? Setiap malam Allah teh menjaga keamanan, kenyamanan sehingga kita bisa tidur nyenyak. Lalu Allah memanggil dengan suara adzan, as-salatu khairum minan naum. Di mana kita saat Allah memanggil? Tuluy, oh mungkin nanti. Bukan mungkin kalau Allah mah ya. Allah tunggu. Lalu kita pergi berangkat ke kantor. Salamat. Setiap hari orang memotoran. Sabaraha tahun? Ku Allah dibiarkan selamat, dilindungi, lain orang ngungkul, bojo orang, putra orang anu dalapan, sadayana uih selamat. Lamun ku Allah dibiarkan celaka sebulan sekali saja, berapa budget yang harus kita keluarkan? Lalu saat Allah memanggil kita di waktu zuhur, di mana saat itu? Fokusnya karena pekerjaan, lupa kepada Allah dat yang telah memberi kita pekerjaan. Kayo ngurus budak, fokus ke budak, lupa ke Allah dat yang telah memberi kita anak. Fokus ke bojo tapi lupa kepada Allah dat yang telah memberimu jodoh. Fokus ke sawah, fokus ke toko, bari lupa ke Allah, melalaikan panggilannya. Panggilan Allah dat yang telah memberikan segalanya. Halo, di mana kita saat Allah memanggil? 5 kali dalam sehari, 5 kali. Berapa tahun Allah memanggil? Dan di mana kita saat itu? Uyuhan tadi oyag-oyag ranyang na kita. Uyuhan tadi enek-enek toko na kita. Bager Allah mah. Tapi enggal tobat. Meungpeung ku Allah diberi kesempatan. Aya rada ngarenyang. Eta malah hok terek siap lulutan. Atuh rewas-rewas ya pada ngadengar neraka teh sareun. Rewas teh. Matak bukan muadzin anu manggil orang mah Allah anu tos nyalamatkeun urang. Tapi nya eta ku Allah. Disalamatkeun we. Allah tetap memberi kita selamat. Bahkan di saat kita tidak menghiraukan panggilannya. Dibiarkan we bisa melihat. Walau kita tidak pernah bersyukur, berterima kasih. Tidak pernah gitu memperhatikan seruannya setiap hari 5 kali. Hebat Allah. Matak eta tah. Terpujilah Allah terpuji. Membiarkan kita tetap bisa melihat, mendengar, berjalan. Bahkan di saat kita maksiat. Oh, keur maksiat ku Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Tinggal kembali sebelum nanti Bapak Ustadz digigirin orang Allah. La ilaha illallah. Diriung ku tatangga pangajikeun Yasin. Di-upload, di-update tina Facebook. Bapak anu nuju teu damang. Walas mangga pilih aya nu bade ngalayan. Cantar peges kak langsung pengumumannya innalillahi. Seueur ningali pengumuman dina Facebook, na Instagram, dina WA innalillahi jika moale urang ke urang anu diupload teh anu diupdate teh urang anu innalillahi wa inna ilaihi rajiun teh urang ge. Dan saat itu pasti akan datang, pasti akan datang. Apa yang kita khawatirkan saat ini pasti akan datang. Apa yang orang lain update tentang kematian seseorang itu akan menimpa pada kita suatu saat nanti. Pasti itu tuh. Tahu yang pasti emutan. Memeh rugi kadinya memeh. Jadi cenah aya. Pasairanya ngaos di mana teh? Ningali aya tulisan gitu di imahna teh. Salatlah di belakang imam sebelum kamu salat di depan imam. Tara ka masjid sakalina ka masjid hareupeun imam gitu. Mayit eta. Emang mun di bumi teu naon? Kapan Rasul ge jontoanan di masjid.
Mah Rasul urang mah. Mun kitu mah Rasul nyontohanna di imahnya. Cacak teu dicontohan orang nurutan. Nurutan saja. Da Rasul mah nyontohanna di masjid. Aya Pak ka masjid Pak. Makmurkan masjid. Itu sabaraha yang karaos ku abdi di ditu sabar. Masih dia sabaraha-nya. Terus ngadeg kantun ngesianana. Enak Pak yang bersih. Rasul mah teu di karpetan boro-boro. Krikil. Tapi nyecep Pak sujudna. Urang mah karpetnya. Ketang sok rada teu betah sujud teh pun bau kekeong. Eta da bapak-bapak wiridanna kitu. Subhanallah, subhanallah. Parajok kitu. Tah eta maksiat teh Pak dongtut ke. Maksiat di jero masjid teh eta. Atawa nya ieu geuningan naon? Rarameheun teh. Naon teh? Rarameheun dikurun-kurun. Ngorodol. Atawa kitu geuningan tai kuku teu cangting ka mana. Anu jelas mah di jero masjid we. Nya sok aya nu kitu. Nyehil ke. Kayak dipake ku batu. Geus teh asa dimaranggi. Lain maranggi ceuhil si eta geus teh maranggi. Teh keng eta teh maksiat ageung eta teh dosa ageung dina sulama. Atawanya non ieu teh leuncangeun. Kan digaro teh geuning kitu mah lah Gusti Agung. Bisaannya Allah nya nikmatna. Geus pernah leuncangeun pagintan orang kota mah nya. Aku re cokor-cokor kene mah pirakeun teh leuncangeun isu jadinya. Pak digaro leuncangeun lah Gusti. Nyaha murudul eta teh diberesihan deui kurang leos. Maksiat eta teh jero masjid. Tekeng atuh ulah kitu Pak, aya ti kotok diantep maksiat. Ti kotok mani badag. Kitu unggul. Leos cari jalan lain. Jangan tukang eta ti kotok antep we. Nya teu lumayannya di kapuran. Awas tai kotok. Jalan nu katilu lain elap atuh. Kajian ngaclok teh eta maksiat. Ngantep kotor di masjid maksiat. Mata lamun hiji masjid kebiasaan eta masjid sok disumpingan ku hayam, heg teh aya upaya kau ngahalangan kana datangna hayam ka masjid maksiat. Di dieu mah sok aya hayam mun teu dipagaran eta maksiat, teu ngajaga eta teh. Komo anu boga hayamna mah. Mentak mending pencet engke mah nya. Pak Ustad, mun aya asup ka masjid kupayaan we para bang. Lancit we, tadi geus asak antarikeun bogana. Wah, mantap. Mantap. Pasikeun kan gaduhna. Wis, ayam kampung asli mah mohon. Nu bapak pang masakeun kok. Tah kitu pengen sarajengna saatos ieu isroknya, Pak. Sanes isrok. Bu, niatna naon? Salat duha niatna. Jadi waktu salat duha teh 1,5 jam dari waktu subuh. Berakhir 15 menit sebelum duhur teh eta jarak. Ari urang iraha mending ayeuna abdi mah engke gagayaan. Di masjid wae geus aya sajadahna. Geus aya nu ngabobotohannana. Nya geus boga wuduna. Teu salat duha. Kabayang teh di imah. Di imah teh asa moal. Siap, ya niatna salat duha 2 rakaat atau 4 rakaat diajar 2 rakaat lah tong gaya-gaya lah diajar tapi istiqomahnya siap ya langsung enak teh begitu dibubarkan ngaos langsung salat nyamun teh gaduh wudu mah wudu mantap keur salat teh pret tapi dituluykeun ruku jeung sujud. Nah maneh tadi hitu teu wudu deui da we teu wudu jadi teu batal. Segitu. Atau cekapnya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bilih hoyong terang pujian nu tadi tiasa dina Facebook nu abdi. Oh, ditinggalian teh orang Peru mungkul anu ngaed teh. Dihapusan teman nu sanes namanya anu teu hartos gitu. Oh, aya orang terang satu tuh. Bapak itu Abdi Pampayuna.
nu ngaedkan na Facebook Pak RT. Aya terang oh iya orang Perum. Perum naon teh? Lan Bank Mandiri tah Perum Bank Mandiri. Langsung pupusan nu sanesna. Ngantos 5.000 amot tiba heula ge. Ngan kitu we pami aya anu jamaah sok ieu. Tapi hoyong tadi terang anu sanajan keur eta tapi telepat mah aya dina Facebook. Ngaosan na Facebook ke mah. Sakitu mah intan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.